hitam bising garing hakanana dibikeun alus nu kitu alus tapi turun ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tika asup jalma nu campleng cek Allah barang bere anu dewekna geus teu resepeun. Aya di dieu. Geus jang nyaneh bae aing mah geus teu beuki. Eta. Padahal mah nu alus mah barang bere ka batur teh nu urangna masih resep. Sarung aya BHS hargana 700.000. Ya aya Atlas hargana 300.000. Terus aya deui sarung hargana 50.000. Kira-kira nu rek dibikeunna nu endi? Nu 700? Nah, mun nu 50 lantana lul birra. Loba. Ai Kiai Abdul Aziz ya aing geus sok kitu kan. Allahu Akbar ya Karim. Hadirin rahimakumullah. Kemudian setelah kita singkat bah, setelah orang mengenal Islamnya, Islam itu indah, Islam itu selamat, Islam itu mulia, tidak ada agama yang diridhoi Allah kecuali Islam. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridhoi Allah, nu Allah nabungaheun, nu Allah naresepeun, eta lamun jalma ngagem menganut agama Islam anu rukuna ngan 5 na rukun Islam syahadat, salat, puasa, haji, zakat, haji. Lamun eta jalma teu make rukun nu eta lain Islam, eta Islamna Islam jurig. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikrarna eta. Kemudian salat. Aya jalma syahadatna diwiridna jutaan tapi tara salat. Islam lain. Nah, ari Islam meureun Islam ngan lamun dina jalma mah huluna aya, da syahadatna aya, leungeunna aya, ngan eueuh liang tayan. Kumaha eta? Oh jalma teh gagah janggot pak, wah pokona buukna gagah, sapatuna gagah, ngan eta jama eueuh liang tayan. Hese ngawaduk sia. La haula wala quwata illa. Jalma hirup tapi teu make pakaian, teu didangdanan, teu mandi akan kotor. Yaitu harus dengan make nu katilu. Mari dengan tahun baru ini kita benahi iman kita, kita benahi Islam kita atau ibadah kita, kita pun benahi akhlak kita. Aya akhlak teh naon? Etika, moralitas. Contoh, simkuring akrab jeung bupati. Kemudian datang ka imah kuring. Pamajikan kuring seakrab apapun kuring ka bupati, terus nyuguhan caina kieu. Dijewir ieu na. Pak Bupati ngaleut. Eta kuring campleng tante. Etika. Padahal caina sarua, gelasna sarua, tapi salah saeutik jadi fatal. Bupati akan tersinggung atau sebaliknya. Saya ke pendopo, sehebat apapun kedudukan bupati, mere cai ka uwing kitu. Ngecek abang aing jamal cik teh aing najis teh hayang deui. Tah, bener teh. Pakuwu bae ka kitu. Terus Pak Bupatina model kitu. Anggar kasinggung. Maka disinilah letaknya etika itu penting. Masing hafal, ayo jalma maca Quran. Juga maca Quran, eta jalma dusun, masing hafal Quran alus tapi tidak mempunyai etika sebagaimana caranya membaca kalam Allah. Etika membaca kalam Allah, megang mushaf dengan berwudu, tadarru dan lain sebagainya. Itulah akhlak. Maka orang yang tidak berakhlak
dilaknat, akhlak itu loba diantaranya. Ini yang akan diperluas oleh melewat ceramah ieu. Nginum heula menang. Tadi wihdi akhlak termasuk ibu nutup aurat pun di samping syar'i itu juga akhlak. Akhlak Islam. Tidak membuat merangsang Ustadz Mustafa Munele. Tidak kuring menjalma normal umur 50 genap teh masih merod kan ya. Benar. Ustadz lo geger tapi kalau di imahnya. Ia hadis diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi yang masyhur dan mulia namanya Abdullah bin Mas'ud. Dari pelajaran hadis ini kita akan bertemu dengan sesuatu yang berkah. Insyaallah kalau diamalkan insyaallah berkah. Kita ikuti ceritanya. Hadis al-mar'atu auratun idza kharajat fi baitaha istasrafa syaitan. Ini hadis tentang akhlak wanita menutup aurat. Itu diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud, rawahul Bukhari. Ini hadis riwayat Bukhari juga sahih. Sanadnya dari Rasulullah pertama kali disampaikan kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, manusia yang keenam yang masuk Islam di hadapan Habibuna wa Maulana Muhammad. Berarti Islam masih sedikit. Orang keenam. Abdullah bin Mas'ud itu jalmina pendek, kecil, kurus. Sekali deh, pendek, letik, begang. Tapi wawanena hahajaan. Dan manusia pertama yang hafal Quran beserta maksud dan isinya dan suaranya paling tarik dan paling indah, ini Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Yang kedua yang hebat suaranya sampai diangkat menjadi imam rawatib saat tarawih Khalifah Umar namanya Ubay bin Ka'ab. Abdullah bin Mas'ud hebat, wawanena luar biasa, suara halus. Pernah di Makkah ayu Ka'bah Baitullah itu baheulana dihandapna teh aya pelataran eta tempat marabokna jalma kafir Quraisy. Acara lah mun urang. Gobangna paranjang, jonggotna ngararombay, jomana baradag, lamun suri ngogeleger jigarah wana jeung detio. Terus adatna heuras urang Mekah. Ibu bapak upami terus ka Mekah gerak di Mekah mah zamannya ai ngomong teh ongko ceuli teh deukeut sungut dewek. Haji bener sendiri ya. Tapi urang Mekah mah assalamualaikum ya haj kaifa halu. Nah, urang Mekah mah waduh ampun siku gerak ku aing. Urang Mekah mah da turunan jahiliyah. Kurmorobo. Umar bin Khattab nyarios kieu. Wahai saudaraku, siapa yang berani melantunkan ayat Quran, ajaran daripada Rasulullah, naik di atas Ka'bah dan bacalah Al-Quran. Awan udahekeun atuh babak belur urusanana. Da jeger kafir araya kabeh di dinya. Abdullah bin Mas'ud maju. Ana ya Umar. Ulah mana mah, sagede pelok. Letik, tapi pakaian anak keren. Ai jalma begang, kurus, letik, biasana pakaianna cok perlente we nya. Beda jeung jama belentuk, lintu, make pakaian geus rabik. Make sarungnya merosot bae. Make benten merosot bae ngedel. Jangan banget. Jika Ustadz Mustafa teh perlente we itu. Masyaallah, dah tulang taleng mulu. Zaman tulang taleng perlente. Subhanallah. Nah, ini Abdullah bin Mas'ud. Moga-moga nu karuru tapaul ka Abdullah bin Mas'ud, amin. Ahli surga bi ghairi hisab. Al-Quran itu sudah nempel di tubuhnya. Subhanallah.
Begitu naik, ulah. Lihat saja nanti. Begitu naik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Surat naon? Begitu Abdullah bin Mas'ud seta anu gogorowakan di luhur Ka'bah. Ana Abdullah bin Mas'ud turun di rorod kebugan batatayan sarweh beungeutna babak belur terus dibobetkeun jauh lu dal jama leutik. Cek Umar bin Khattab, cek aing ge. Hei Umar, eta sakitu geus babak belur, jama leutik mah harus bae. Justru dengan aku dianiaya seperti ini oleh orang-orang kafir itu, aku pandang mereka seperti tai kuku. Tak iman ngomong. Imannya kuat, ilmunya tinggi, karena tawakal penuh kepada Allah. Lihat besok, lukaku sudah sembuh, akan naik dan akan lebih lama dan lebih tarik aku bacakan Al-Quran di hadapan mereka-mereka yang kafir. Edun. Orang mah enggeus malwani, orang mah enggeus ngising, orang mah. Usianya panjang, wafat di usia 97 tahun pada zaman Khalifah Utsman bin Affan. Udur. Nah ini mau cerita. Mudah-mudahan sing aya nu bade ini hadisnya sahih, tidak akan salah insyaallah. Dipakai berkah. Nujudor dilongok Utsman bin Affan. Ya Abdullah bin Mas'ud, ya. Kenapa sakit? Sakit naon? Udur naon? Naon karaos? Matanya habis, tidak bisa bangun dari tempat tidur. Ya Amirul Mukminin, Khalifah, sesungguhnya penyakitku sama sekali tidak ada yang menggerogoti tubuhku ini sehingga kurus kering, tidak bisa bangun. Hanya satu, kecuali dosa-dosaku terlampau banyak kepada Allah. Ibu, bapak dirawat di rumah sakit, diinfus, ditaros. Karaos naon, Pak? Naon? Abdi teh bengek. Abdi teh kencing manis. Abdi teh darah tinggi. Tinggi darah. Tim kuring osoknya. Pak Haji karaos naon? Loba ting duit. Pangabutuh hawa, gering. Nama jalma nupang senangna di alam dunia. Iya. Benar. Non sababna. Ileletik karakter kuring mah tan pernah ngiridit, ngahutang, nginjem teu. Jeung nginjem mah kajen keneh sugih. Ka Gusti Allah kudu tanyakeun. Tidak pernah meminta, meminjam, ngiridit. Istri sim kuring kabawakeun. Ngeuning eueuh dengan kejo nu radampan kana letah. Daya artosna, Ba. Nya aing can mere duit. Mohon, Ba, aing da teu gablag atuh. Masal jadi geus tenang, geus biasa. Barudak kitu. Karuliah, tapi lamun kayak di tengah jalan karuliah malah santen tuluy eueuh beyana putus rezekina keur eueuh wayahna eureun muhun leng langsung menghirup di alam dunia. Tidak pernah tertekan, terikat, menolenglah jalma anu kajeurt hutang komoku ubang komoku rentenir tanon kade rentenir sok ngegalaksak ulahnya punya ulah karunya tidak akan berkah. Orang yang terkait utang, lebih-lebih terkait riba, berjalannya sempoyongan. La yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas. Sempoyongan jalan. Dalika dan seterusnya Al-Quran.
ulah geus dijatah ulah cok utang injem geus ke mun boga kakara meuli nya ieu mah boga duit 500.000 hayang enmek tai nyinggung tadlahin eta mah kontan amin tungtung netes masya hai Abdullah kunaon Ari Abdullah bin Mas'ud teh mufti jaksa agung mun ayeuna gajihna 15 keping dirham sabulana satu keping dirham itu bobotnya 24,25 gram kali 15 berapa 15 kali geus kali 25 bae salawe kali 15 berapa mun 10 bae 250 nu limana berarti saparona baraha 350 geus lah gitulah nya geus 35 350 gram sabulan gajihna da baheula mah gajihna kumas duit tapi bentukna emas dirham namina lamun dinar nah, lamun dirham tina perak bobotna sami ngan ari dinar mah tina emas dirham tina perak urang tina naon kirincing nah, kertasnya cuma tina emas berarti lamun emas murni ibu lamun emas murni ayeuna dihargakeun murahna 500.000 per gram kali 350 sabaraha hampir 17 atau 200 jutaan hampir 200 jutanya geus dibulirkeun bae nya eta mah wantun sakitu henteu wantun yos sabulan 200 juta halal kesra gajina berapa uing mah di kabupaten alhamdulillah bae sakitu ge ku aing dileg nu gede nama komisina 200 juta berpuluh-puluh tahun jadi jaksa agung Abdullah bin Mas'ud belum pernah diambil dari bendahara ya Abdullah kenapa tidak kau ambil wahai Amirul Mukminin aku tidak membutuhkan ambillah mongkono Arab Saudi itu penghar itu diantaranya hartanya Abdurrahman bin Auf hartanya Utsman bin Affan plus hartanya Abdullah bin Mas'ud berkembang sampai detik ini itu kekayaan anak eta para sahabat eta nya berkembang diinvestkan jadi benghar jasa-jasanya di zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud tidak ambil saja tergantung engkau wahai Amirul Mukminin tapi kan ayah anak jeung incu pamajikan engkau meninggal ujang bekal itu coba lamun 10 tahun baik kali per bulan 200 juta kali 10 tahun sabaraha triliunan sabaraha ratus miliar hese ngitungna kalkulator malmahi wahai Amirul Mukminin aku tidak membutuhkan walaupun sebanyak itu karena aku sudah membekali keluargaku yang lebih hebat, yang lebih mulia daripada itu. Dari mana kamu? Dari Rasulullah. Nah ini ilmu. Catat. Dengan apa? Pernah diajari apa oleh Rasulullah untuk keluargaku? Demi Allah turunanku semua sampai kiamat tidak akan pernah mengalami kemiskinan sedikit pun. Bukan fakir deh. Miskin makan lebih mudah. Miskin bemual, koma pak fakir tidak akan mengalami kemiskinan sedikit pun. Dengan apa wahai Abdullah bin Mas'ud? Sebelum tidur, nah ini mengambil air wudhu, lalu kumpul anak cucu menantu nu aya di imah keluargaku ini. Walaupun aku tidak ada. Selalu membaca secara tartil berjamaah suratil waqiah marrotan wahidatan sekali tapi bareng tartil untuk pakebut-kebut nanti itu aku maksudnya apa mendisiplinkan keluarga sebelum tidur unjukkan ke Allah subhanahu wa ta'ala
walalunghar dengan cara bisnisnya apapun. Allahu Akbar. Los geracakan. Mual menit ku bayar listrik mual. Teu kudu ngiridit kendaraan. Asal istiqomah sekeluarga. Aya minantu sok baca. Aya kumaha lamun keur haid. Apalkeun heula supaya membaca waqiahna bisa bari keur haid. Teu kudu nyekel Qur'an. Idza waqa'atil waqi'ah ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من akhirin sampai fasabbih istiqomah memeh rengse tos maos waqiah atu urang takdim ke Kanjeng Rasul mau sholawat sekali dua kali wah 10 kali nu leutik nu gede ngariung dirinya sadaqallahul azim setiap hari menjelang tidur sambil berwudu kajen teu salat sunat teu lagi datas isya atau saeutak ieu bercengkrama dengan keluarga memeh sarare sok warudu heula maca Quran waqiah bareng unggal peuting di imah eusian ku ayat Quran barokah Pak. Waduh duit nareangan urang. Naon sababna wa fis sama'i rizqukum. Ari rezeki teh ayana di luhur cek Gusti Allah. Itu bahasa falsafah. Maksudna apa? Setiap yang di atas lebih jelas melihat kepada yang di urang kaluhur mah kadang-kadang hese. Makana rizki yang datang kepada kita tidak akan nyasar mual sasab lantar lebih tepat akan memandang kita. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, hadirin akhlaknya eta emot ieu emot memeh molor wudu heula terus berjamaah sakula warga bisa maca Quran waqiah bisa. Zaman ayeuna mah jiga anu salaletres cungar cengir sorangan bari nyekelan headphone di tengah jalan liren heula gugak gigik cungar cengir jamaah Islam. Teu kiai teu ustad teu ajengan teu pejabat teu menak teu kuricak bener. Guys, kumaha si Abdul Aziz sami nih ya. Akhlak. Terus akhlak deui. Kesalahan akhlak Allah murka. Padahal bukan iman, rukun Islam. Ini mah rukun akhlak. Ihsan namina dina agama mah ihsan. Tapi Allah murka. Aya hadis anu sahih, la'anallahu. Awas ya. Allah melaknat cek Kanjeng Nabi. Ini riwayat hadisna Anas bin Malik radhiyallahu anhu. La'anallahu, Allah melaknat yaumul qiyamah. Pada hari kiamat Allah melaknat. Siapa yang dilaknat oleh Allah? Al-mutasabbihina minar rijali bin nisa, yaitu laki-laki yang menyerupai wanita. Haram, tidak boleh. Laki-laki inilah tampakan cara bicaranya, cara molototna. Ieu juga kieu. Nah deh. Halo. Halo. Tes. Tes. Sarua bae. Cek. Kalah pohon dia nyukaran kan. Al-mutasabbihina minar rijali bin nisa. Laki-laki yang menyerupai ulah pepeuy makana ibu bapak gaduh putra mun lalaki riungkeun jeung lalaki. Punten
Punten ya, punten pisan. Model Dorce, apal Dorce? Itu bukan takdir. Itu setan. Sebaik apapun, setan. Tidak boleh. Akhlak itu tidak baik. Jangan. Neraka. Al-mutasabbihina minar rijali bin nisa. Laki-laki tidak boleh menyerupai baik cara bicaranya, cara ekspresinya, cara pakaiannya. Masa Abdul Aziz, mereka mana? Haram, bukan takdir. Itu penyakit. Jangan. Ibu Palai, Pala Putra anu soleh, kuncinya ti ibu. Lalaki mah masing bejat ge umpamana tidak akan menentukan kesolehan anaknya. Lihat Nabiullah Ibrahim Khalilur Rahman punya ayah kafir namanya Azar. Azar bapaknya Nabi Ibrahim tukang pemahat patung, lalu dia penyembah berhala, nakal, galak, goreng, tapi